Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Ikhwatul iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tur kesempatan ku Allah. Dugi ka urang sadayana tiasa deui kempel ngariung kalayan pamaksadan anu mulia sejang ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu namihan pangaweruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan naon rupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salamina maparin manfaat salamina ngabimbing ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikari ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina wengi nu ayeuna urang ngalajengkeun perkawis talqin. Talqin teh naon bu kamari teh? Talqin numutkeun bahasa teh ngajar atanapi ngajadikeun jalma nu sejen paham ya ngalangkungan lisan. Sementawis numutkeun syariat nu disebut talqin teh ngajar atawa ngemutan kalimat la ilaha illallah ka jalma anu bade ngantunkeun supaya eta jalma nuturkeun pikeun ngucapkeun la ilaha illallah. Kamari dalilna saur Nabi laqinu mautakum la ilaha illallah. Talqinkeun ku aranjeun jalma-jalma anu ampir maot di antara anjeun ku kecap la ilaha illallah. Hukumna kumaha bu kamari teh? Lamun dumasar kana hadis mah Nabi ngagunakeun lafaz amr parentah. Nu pokok al aslu bil amri lil wujubi, asal dina parentah teh nunjukkeun kana wajib. Illa madallad dalilu ala hilafihi kajaba lamun aya dalil anu malingkeun tina hukumna wajib maka bisa jadi hukumna sunat atanapi bisa jadi hukumna mubah boleh. Tangeunaan talqin bu lamun tina redaksi mah ngagunakeun fiil amr. Tapi upami urang ningal kana keterangan nu sanes anu diriwayatkeun ku Imam At-Tirmidzi katampi ti sahabat Aisyah diterangkeun yen nalika Rasulullah bu menjelang wafatnya. Jadi nalika Nabi bade ngantunkeun teu aya saurang oge sahabat anu nalkin ke Nabi. Maka ku katerangan ieu jadi qarinah jadi dalil anu malingkeun tina hukumna wajib jadi sunat. Hadisna atos kamari bunyi tayuna talqin hanya kepada yang hampir mati. Di luhur kamari bu hadisna laqinu mautakum. Kata mauta pada hadis laqinu mautakum la ilaha illallah adalah bentuk jama dari maitun dan mayyitun. Bu, jadi mufradna teh maitun namu alif tapi alif di wadahan. Jadi maitun sareng mayyitun.
eta bentuk mufradna, maka jamakna sami Bu. Bade maitun, bade mayitun, jamakna teh mautun. Ya. Mait artinya orang yang hampir mati. Sedangkan mayit adalah orang yang sudah mati. Oleh karena itu perlu keterangan yang menegaskan bahwa talqin hanya kepada orang yang hampir mati. Sebab bisa dua itu Bu. Jadi lakinu mautakum teh kita talqinan ku aranjeun jalma nu tos maot, talqinan ku aranjeun jalma anu bade maot. Duanana tiasa itu. Namun tadi Bu ya, di dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Dawud dari sahabat Mu'ad bin Jabal bahwa ia mendengar Rasulullah SAW bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sing saha jalma anu akhir ucapanana teh la ilaha illallah dakhalal jannah, pasti eta jalma bakal asup ka surga. Itu buta. Berarti ku katerangan sing saha jalma anu akhir ucapan la ilaha illallah, berarti talqin teh ka jalma anu tos maot, ka jalma anu bade maot. Tah ka jalma anu bade maot. Sangkan jalma nu bade maot teh akhir ucapanana la ilaha illallah sanes kecap-kecap nu sanesna. Itu bunyinya. Jadi talqin teh kunaon Bu? La ilaha illallah. Kanggo saha? Kanggo jalma nu bade maot. Kernaon? Sangkan akhir ucapanana la ilaha illallah. Itu buta. Maka dengan kata-kata barang siapa akhir ucapan selama hidupnya la ilaha illallah, niscaya ia akan masuk surga. Nyatalah bahwa talqin hanya kepada orang yang masih hidup dan hampir mati. Tujuannya naon? Agar ia mengakhiri kalam hidupnya dengan la ilaha illallah. Jadi urang mah Bu, naon gitu ucapan paling awal yang kita ucapkan la ilaha illallah, dan ucapan terakhir dalam hidup kita pun harus la ilaha illallah. Ucapan pertama ketika kita dihidupkan dengan kata-kata la ilaha illallah berdasarkan ayat, nalika Allah bade niupkeun ruh sangkan janin hirup Bu, maka Allah langkung ti payun naroskeun, alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhan kalian? Qalu maranehanana nyarita bala syahidna, betul kami bersaksi bahwa engkau itu Tuhan kami. Ta eta teh lamun dibahasakeun mah la ilaha illallah. Maka awal ucapan ketika kita dihidupkan la ilaha illallah, kemudian maka akhir ucapan dari kehidupan kita pun harus la ilaha illallah. Itu betul. Dan nyata pula lah bid'ahnya mentalkinkan orang yang telah mati, apalagi telah dikuburkan gitu Bu. Nya ayeuna disebut talqin teh naon tadi teh? Ngajar. Ayeuna ibu bisa ngajarkeun kanu tos maot? Bisaan.
Bisa tuh? Apa tos teu tiasa nanaon? Gitu kan? Ieu mah ku logika we, jalma nu tos maot pan tos teu tiasa nanaon. Da moal aya artina urang ngajarkeun, moal aya artina urang emutan. Naon sababna? Apa geus teu bisa ngalapadkeun kapad la ilaha illallah. Matak makna mautakum di dieu hartosna jalma anu tos maot. Jalma anu bade maot sanes jalma anu tos maot. Pan tadi dina dalilna man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu buta. Gampil Bu ngucapkeun la ilaha illallah nalika akhir. Hese Bu. Gampil hese. Kayak aya lah kalau. Jadi kerjalma nutos biasa saumur hirupna ngucapkeun la ilaha illallah maka bakal karasa gampil ngucapkeunna. Nya ku urang sabaraha kali ku sadinten la ilaha illallah diucapkeun. Cik Bu, dina naon wae? Tasahud awal, tasahud akhir. Terus berarti sadinten sabaraha kali tina salat wae. Salat wajib wae. Lamun duhur 2 kali berarti asar 2 kali, maghrib 2 kali, isya 2 kali, subuh sakali. Itu sabaraha? Salapan. Minimal sadinten urang 5 kali wudu. Nalika wudu urang ngaos asyhadu alla ilaha illallah gitu kan? Berarti sabaraha kali? 5 kali tambah salapan. Minimal sabaraha kali? Berapa kali Bu? Salapan tambah 5 11. Kadituna kanggo nusok biasa ngajawab adan. Sok dijawab. Nya, panalika adan aya asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Seberapa kali Bu? 2 kali dina sakali adan kan? Berarti sadinten seberapa kali? 5 kali 2 10 tambah 14 24. Eta minimalna Bu. Ya, minimalna urang ngaos ya moal kirang di 20 kali. Ya, mata insyaallah Bu kanggo urang bakal digampilkeun. Ya. Ngan nyeta Bu nyeta dina nalika keur sakarat mah teu enteng teu gamping. Naon sababna? Apan kondisi urangna keur sakarat? Naon sakarat teh? Weureu. Terang weureu Bu. Jelema weureu mah teu buku rarasaan, teu buku pipikiran. Tadi dinya pentingna urang nalkinan sangkan jalma emut. Yen kawajiban jalma akhir ucapanana kudu la ilaha illallah. Nah, eta Bu penting natalkin. Itulahnya insyaallah ulah tenang Bu. Ajengan Bu. Jadi nalkinan ka jalma nu tos maot mah Bu teu aya contohna, teu aya sunnahna. Karena selain tidak sesuai dengan makna talqin, juga bertentangan dengan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ajakan talqin hanya dengan la ilaha illallah. Kayak diulang lupa-lupa Bu, ayat Allahu Akbar. Nah kira-kira ayat astagfirullahaladzim, ayat subhanallah,
Kengeng teu? Ieu tah saur Nabi. Walaupun busok sanaos lapad-lapad tadi teh memang lapad-lapad jalalah, lapad-lapad nu eusina memuji kana kamuliaan jeung kaagungan Allah. Tapi nu diparentahkeun ku Nabi, nu dicontohkeun ku sunnah mah lain lapad-lapad eta, lapad ieu teh. Sanesna naon Bu? Lamun loba teuing jelema teh keur maweureug katabah ditalkinan dengan rupa-rupa bacaan begini atuh. Fokus we ka dieu tah. Nabi teh kitu marantana teh. Ieu oge ngucapkeun la ilaha illallah cantang tu bisa, komo ditambahan ku lapad-lapad nu seueur. Mata di dieu judulna talqin hanya dengan la ilaha illallah. Naon dalilna pan tadi laqinu mautakum la ilaha illallah. Itu dah perintah. Talqin hanya dengan kalimat la ilaha illallah, tidak dengan kalimat yang lain, tidak juga ditambah atau dikurangi. Cenah usaha paurna teh kieu palebang ngucapkeun la ilaha. Kalapak teh cenah. Kumaha kitu Bu? Lamun aya jalma ditalkinan palebang ngucapkeun la ilaha, kalapak we. Berarti ngucapkeun naon? Tuh, jadi teu percaya pangeran teh usaha. Tak kitu buta. Matak di urang sok aya anu nalkinan Allah, Allah, Allah. Allah we wungkul aya teu? Abdi kantos nyaksian gitu. Allah, Allah, Allah. Naon Allah tah? Benten saran kalimat la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan, teu aya deui pangeran iwati ngan wungkul Allah. Berarti pangeran nu sejen dileungitkeun, maka nu diayakeun mung hiji nyaeta Allah. Eta buta. Ya. Anapun ke misalkeun kajadian aya jalma nalika ngucapkeun la ilaha karek sakitu kaburu ngelelek kitu lain peureun ngelelek teh kaburu is dead ya itu beula kumaha cara usaha nu kitu Allah moal salahna nilai nya Allah moal salahna nilai kana eusi hate jalma karena lapan nu diucapkeun ku jalma. Nu penting urang loyog sesuai saran parentahna Nabi. Kitu ya pula. Jadi di dia musim kuring di papan penjelasan talqin hanya dengan kalimat la ilaha illallah, tidak dengan kalimat yang lain, tidak juga ditambah dan dikurangi, terutama dengan buatan sendiri. Memang terdapat sebuah hadis yang menerangkan bahwa talqin selain dengan lafaz la ilaha illallah boleh juga dengan tambahan al-halimul karim subhanallah rabbil arsil adim alhamdulillahi rabbil alamin. Hadis ieu terdapat dalam Sunan Ibnu Majah yang redaksinya sebagai berikut. Takieu redaksinya, redaksi hadisnya. An Ishaq bin Abdullah bin Ja'farin an abihi katampi ti Ishaq bin Abdullah bin Ja'far katampi ti nu jadi ramakna. Saura makna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos sasauran lakinu mautakum la ilaha illallahul halim dan la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbil arsil adim alhamdulillahi rabbil alamin. Itu buta redaksi nanti ayat tambahan eta. Hadis ini dhaif karena pada
kan lemah. Tah ieu sanadna Bu atosnya emut kana Bu ti payun dina pembahasan menggerak-gerakkan telunjuk waktu ti payun atosnya tah ieu sanadna. Jadi hadis teh Nabi Bu, Nabi ngadugikeun ti ka abihi teh Abdullah bin Ja'far. Abdullah bin Ja'far ngajarkeun deui ka Ishaq bin Abdullah bin Ja'far. Ishaq bin Abdullah bin Ja'far ngajarkeun deui ka Kasir bin Zaid. Kasir bin Zaid gaduh murid Abu Amir. Abu Amir gaduh murid Muhammad bin Bashar. Muhammad bin Bashar tah gaduh murid namina Ibnu Majah. Jadi dia kusimpurin di paparan penjelasan pertama Ishaq bin Abdullah bin Ja'far rawi ini majhul. Namun majhul teh Bu? Tidak diketahui identitasnya, baik dan buruknya gitu pula. Tinggal dina kitab Tahdzibul Kamal jilid kedua halaman 440 nomor hadis 363. Nu kadua dina Tarikhul Kabir dalam kurung karangan Imam Bukhari jilid kahiji halaman 384 nomor hadis hiji 257. Eta Bu kado ipanana kumargi Ishaq bin Abdullah bin Ja'far rawi yang majhul, rawi anu teu diketahui identitasna itulah baik dan buruknya. Kedua Kasir bin Zaid. Imam Ahmad menyatakan rawi ini menurut pandangan saya laisa bihi ba'sun. Ya, laisa bihi ba'sun kenaon? Tidak ada halangan terhadap dia aya masalah. Tadi teh laisa bihi ba'sun teh naonnya? Marotibul jarhi tingkatan-tingkatan jarah. Cuma tingkatan jarah upami telepat tingkatan kalimat jadi rendah teu berat teuing ka doi panana. Ibnu Ma'in berkata laisa bisyai'in, dia bukan apa-apa. Menurut Imam An-Nasa'i doi pun tergolong orang yang doib yang lemah. Dan menurut Abu Za'far At-Tabrani lam yuhtajja binaklihi, penukilan kenaonnya memindahkan asal menukil ke Bu. Ya, pengutipannya tidak bisa dijadikan hujjah. Bila penasaran tinggal di kitab Tahdzibut Tahdzib jilid ke-8 halaman 413. Itu bah Bu dina riwayat Ibnu Majah mah aya dua rawi nu namina hiji Ishaq bin Abdullah bin Ja'far, nu kadua Kasir bin Zaid. Atau di dalam riwayat At-Tabrani dari sahabat Abu Sa'id dan Abu Hurairah dengan tambahan kieu tah. Man qala la ilaha illallah inda mautihi. La ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah la tut'imuhun naru abadan. Sebutan. Siapa yang berkata la ilaha illallah ketika meninggalnya, duh kalah kita terjemahkan. Nyaeta la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah la tut'imuhun naru abadan. Maka moal dihakan ku seuneu neraka salamihna. Tekalabatkeun ieu kada ipanana. Teu dipayos deui ku abdi.
pula apa namanya kalangkung ya. Demikian pula hadis ini dhaif karena pada sanadnya terdapat seorang rawi bernama Jabir bin Yahya Al-Hamdani. Tadi dia make tanda tanya itu. Tanda tanya teh ngahaja can dilebetkeun komentarna. Teh kalangkung. Kira insyaallah. Nganu pasti rawi nu namina Jabir bin Yahya Al-Hamdani ieu kalebet rawi anu dhaif. Kusabab eta Bu mentalkinkan itu hanya dengan kalimat la ilaha illallah, tidak dikurangi daripadanya, tidak juga ditambah dengan lafaz sebagaimana hadis di atas, apalagi dengan lafaz buatan sendiri. Komo tos we deui jalma anu sakarat teh dina kondisi weureuh kitu Bu, teu puguh rarasaan, teu puguh pipikiran gitu kan. Kumargi jalma teu puguh rarasaan jeung pikiran, maka urang salaku jalma-jalma anu masih kena hirup nagaduhan kawajiban pikeun ngajarkeun, pikeun ngemutan, pikeun ngabimbing sangkan jalma nu bade maot teh ngajadikeun akhir ucapanana la ilaha illallah kitu buta. Naon sababna mun la ilaha illallah? Sabab dina kondisi sakarat teu enteng teu gampil. Cacakan la ilaha illallah oge can tamtu jalma teu bisa ngucapkeun, komo lamun ditambahan lapatna beuki ngabeurakeun kena. Tak kitu buta. Lajengkeun mentalkini orang kafir. Kengeng. Nalkinan orang kafir Bu. Ayata mentalkini orang kafir tidak dilarang. Bahkan dalam sebuah riwayat yang sahih diterangkan sebagai berikut. Dari Al-Musayyab ia berkata, ketika Abu Thalib hampir mati, datanglah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjenguknya. Kengeng Bu, ngalongok ke orang kafir, tanya dalilnya. Nabi menjenguk pamannya Abu Thalib ketika hendak meninggal, gitu kan? Pada saat itu Abu Jahal dan Abdullah bin Abu Umayyah bin Al-Mughirah ada di sampingnya. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wahai pamanku, ucapkanlah la ilaha illallah. Tinggal Bu, ditambahan itu, dikurangan, tinggal. Wahai pamanku, ucapkanlah la ilaha illallah. Mung sakitu-kitu kalimatan asyhadu laka biha indallah. Ucapkan la ilaha illallah eta teh satu kalimat, maka dengan kalimat itu aku akan bersaksi bagimu di sisi Allah. Sok cenah man wah, sok ucapkeun wah. Bu Abu Jahal. Faqala Abu Jahlin wa Abdullah ibnu Abi Umayyah. Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah berkata, ya Aba Thalibin, ya Abu Thalib cenah, atargohu an millati Abdul Muthalib, ari anjeun benci ngewa kana agama Abdul Muthalib, tapi ka anjeun rek nuturkeun ucapan Muhammad. Pan eta teh agama karuhun urang, apa eta teh agama kolot urang, nenek moyang urang, terus butuh ucap dipangaruhan ku Abu Jahal jeung Abdullah bin Abi Umayyah. Maka malam yasa Rasulullah ya'riduha alaihi, maka Rasul
mengingatkannya dan mengulangi kalimat tersebut. Bu, diucapkan deui ku Nabi teh, "Man, wah, ucapkeun la ilaha illallah." Nabi ngucapkeun gitu, Abu Jahal. Ya, Abu Thalib hari aja ngewa ke agama karunan dia, agama Abdul Muthalib, tapi ka anjeun rek nuturkeun Muhammad, ku Nabi diulang dari ya ammi qul la ilaha illallah. Tak gitu Bu. Tungtungna kumaha Bu? Hatta qala Abu Thalibin akhiro ma kallamahum huwa ala millati Abdul Muthalib wa aba an yaqula la ilaha illallah. Maka Abu Thalib akhir ucapannya mengikuti agama Abdul Muthalib dan menolak mengucapkan la ilaha illallah. Bu. Jadi Nabi teu bosen Bu nalika merjuangkeun sangkan pamana ngucapkeun la ilaha illallah. Abu Jahal jeung Abdullah bin Abi Umayyah oge teu bosen, teu eleh Bu. Terus we mata Bu antara kebenaran dan kesesatan dan kebatilan akan terus bertempur. Tinggal buat nu mana kitu eta Bu. Tah Bu, pelajaran ti dieu tinggal Nabi putus asa tuh ngajak nu jadi pamanna sangkan lebet Islam. Nabi tidak pernah berputus asa selama hidupnya, bahkan sampai akhir hayatnya Nabi masih mengajarkan dan mengingatkan kepada pamannya supaya mengucapkan la ilaha illallah. Hartosna naon Bu? Hartosna lamun urang dakwah, lamun urang ngajak, dumeh karek sakali dua kali teu digugueureun urang mah. Nabi mah tidak. Salila nyawaan mah rek diajak terus. Siap Bu? Sabar mah. Teu ngabubu wae antep lah ka hayang maneh. Nya teu naon gitu. Ngan kanggo urang naon nilai lebihna. Naon pahala tambahanana nalika urang putus asa tepi ka liren ngajak jalma kana ka kahadaya. Tinggal Nabi. Jadi Nabi oge Bu dina palebah ieu mah teu bisa nana. Duy kalungsur ayat Pak. Sebab Nabi pernah berkata begini, aku akan terus memintakan ampunan untuk bapakku dan ibuku selama aku tidak dilarang. Nabi kantos nyarios gak gitu. Pokoknya masalila teu dilarang ku Allah, kaulah bakal mangmentakeun panghampura keur nu jadi uangna sabu Abu Thalib sareng keur nu jadi ibukna. Gitu buta. Tapi lungsur Bu aya. Makana naon? Dina surat Ibrahim teh. Maka tidak pantas bagi seorang mukmin untuk memintakan ampunan. Komentar 4 makana li nabiyyin, maka tidak pantas bagi seorang nabi untuk memintakan ampunan kepada orang-orang kafir. Tah saparantos dilarang siga kitu mah ku namanya nabi. Jadi kayak itu buta. Kesimpulan, mentalkinkan orang kafir itu diperbolehkan dengan catatan talqin kepada orang kafir itu maksudnya dakwah agar ia masuk Islam sebelum wafatnya. Sugan we lungsur hidayah di Allah tapi ka nu salami ieu jalma teh nolak sugan we palebah tungtung hirupna eta jalma
naon lebet Islam lagi coba tak jadi ku katerangan siga kieu nalika urang ngajak nalika urang dakwah nalika urang ngasehatan ulah gampil putus asa salami jalma hirup salami eta urang kedah ngagaduhan harapan mudah-mudahan kamari nolak mangkukna nolak tahun kamari nolak sugan tahun ayeuna terus urang mah kayak ieu contoh di Nabi jadi lamun dina surat tahun hirap deui latak nitu min rahmatillah poma marane ulah rek putus asa tina rahmat Allah kamari canarima mangkukna canarima tahun kamari canarima sudah tahun ayeuna jangan berputus asa sabab naon Bu sabab teu mustahil kamari nolak ayeuna nah Ibu sok putus asa nalika ngajak tadi gugu lain yang sakadar putus asa dicampuran ku keheun jeung ambeknya entong apa niat lagi ibadah nya tahu tungtungna nabi Bu nabi teu bisa ngayakinkeun sangkan nu jadi wana ngucapkeun la ilaha illallah dugi ka nabi ngahruk dugi ka nabi sedih antukna lungsur ayat innaka la tahdi man ahbabta saestuna anjeun Muhammad moal bisa mere hidayah ka jalma nu dipika cinta ku anjeun sok sanajan cinta sok sanajan nyaah anjeun mah moal bisa mere hidayah walakinnallaha yahdi may yasha tapi Allah nu bakal mere hidayah ka saha wae nu dikeresakeun ku manten mata Abu Thalib teu daek ngucapkeun teh Allah netepkeun yen Allah teu mere hidayah ka Abu ngan patarosanana Bu kasaean teu kana Nabi nalika Abu Thalib telebet Islam bakal jadi kasaean kanggo Nabi bakal tina usaha jeung ikhtiar mata kanggo urang oge ulah ngasarepan ulah putus asa nalika jalma can nuturkeun pikeun ngalaksanakeun parentah Allah terus siap Bu tonggeulnya tadi dia Bu kesimpulanana mentalkinkan orang kafir itu diperbolehkan dengan catatan talkin kepada orang kafir itu maksudnya dakwah agar ia masuk Islam sebelum wafatnya. Dugi kaki Bu dina riwayat Imam Muslim aya hiji jalmi tos maehan 80 jelema terang 80 jelema Bu sabaraha hiji 80 jelema teh 100 kurang hiji eta jalma Bu aya karep aya kahayang bikin babalik pikir dugi ka naroskeun ka ditu ka dieu jalma anu boga ilmu nya antukna ditunjukkeun ka hiji rahib ka hiji pendeta nalika nyumpingan eta pendeta tumaros ari dosa kami bakal dihampura moal sabab kami tos maehan 88 jalma maka saur pendeta moal sudah tertutup sudah tidak terbuka bagimu pintu tobat antukna eta jalma 88 moal dihampura tambahan we hiji deui gitu dipaehan rahib teh buta jadi 100 aya mah saparantos maehan eta jalma teu putus asa milarian deui jalma nu gaduh ilmu antukna ditunjukkeun ka hiji jalma anu luhung ku ilmu nalika sumping ka eta jalma tumaros
Ari kami lamun tobat ka Allah bakal ditarima moal terbuka kene pintu tobat bikin kami padahal kami tos maehan 100. Maka saur eta jalma ahli ilmu bakal tidak ada yang menghalangimu untuk bertobat atau tidak ada penghalang antamu dengan tobat. Pokoknya masalah anjing daek tobat maka Allah bakal narima. Nah, saur eta jalmi lamun anjeun bener-bener rek tobat, anjeun ulah balik deui ka tempat asal anjeun, tapi tujulah satu tempat di mana dina eta tempat loba jalma anu tukang ibadah. Sok babarengan jeung eta jalma. Antukna bu eta jalma teh nuturkeun we naon pangajaran jeung anjuran ti eta ulama. Ngan bu tos bade nah dina perjalanan menuju kana eta tempat eta jalma maot bu tinggal ieu jalma keur nuju kana tempat anu ditunjukkeun ari ieu jalma sehat matak mapah nuju kana tempat anu ditunjukkeun ku ulama teh berarti sehat tapi geuningan bu dina perjalanan eta jalma maot berarti maot teh keur saha? Keur saha bu? Keur nu hirup? Ari maot keur saha? Keur nu hirup. Lain keur nu geuring lain. Ari keur sehat bakal maot. Tapi sok pohonya. Keur sehat pak sok poho asa moal nya eta unggul hasilna teh. Tinggal ieu tanpa ada tanda-tanda, tanpa ada sakit dan sebagainya jelema geletuk mah. Bu yakin teh? Teu mustahil urang salah sahijina nu maot dina kondisi kesehatan. Moal kaduhung lamun urang teu digunakeun kasehatan teu digunakeun pikeun ibadah. Ieu bahayana ieu. Mata dina kondisi kersehat kerjagjag teu aya nu karasa yakinkeun maot mah bisa datang iraha wae di mana wae dina kaajaan kumaha wae ngan sakapeung kersehat mah asa moal maot kitu kumpulna asa teh tah nalika eta jalma bu bade dicabut nyawana malaikat rahmat sareng malaikat adab berselisih. Nah berselisih teh naonnya tuh lain pasea naon pasea teh nya berbeda pendapat cek malaikat rahmat ieu mah bagian kaula nyabut nyawa da jalma geus tobat cek malaikat ada bener geus tobat dan can beramal giliran kaula mana maka akhirna Allah mutus hiji malaikat dalam bentuk manusia di mana eta malaikat anu mutuskeun akhirnya diputuskan dekat mana jarak orang tersebut ke tempat tujuannya dengan ke tempat asalnya. Akhirnya diukur bu, ternyata hanya beberapa jengkal orang tersebut lebih dekat ke tempat tujuannya. Hartosna perjalananna lengkahna langkung seueur nuju kana tempat nu dituju. Maka pada akhirnya orang tersebut dicabut oleh malaikat rahmat dan orang tersebut diampuni dosanya oleh Allah. Kayak pun disebut husnul khotimah teh. Hayang kieu teh. Berarti maihanna 88. Ya, tabun teu mustahilnya. Jadi jalma bu matak tadi ulah putus asa tina rahmat Allah teh ditakdirkeun urang geus maehan 88 malahan ditambahan hiji. Tapi lamun aya karep, lamun aya kahayang dina diri urang pikeun tobat tina dosa-dosa, maka Allah bakal nampi tobatna bahkan bakal ngahampura dosa-dosa. Ibu baheula abdi cenah usaha baheula mabaragaju abdi tara ibadah pagawean dosa we jeung maksiat teu kudu putus asa ya
Nu penting dina waktu ayeuna urang boga karep jeung kahaya pikeun tobat sarta memperbaiki kasalahan nu baheula. Insyaallah sakumaha lobana dosa urang baheula bakal dihampura ku Allah lamun urang laras-laras tobat ka Allah sarta memperbaiki amal padamelan urang. Nu tadina maksiat diganti ku taat, nu tadina dosa diganti ku pahala. Insyaallah Bu. Mata tong putus asanya bisi ibu-ibu ngalaman baheula usah abdi baheula sagala rupa dilumpak, sagala rupa dilakukeun, teu kudu putus asa. Ieu ngan sakadar Bu tobat samemeh maut tepika dicabut ku malaikat rahmat. Teruslah jam 7:30 aku kupat. Cekapunya sakitu kapiatur nu tiasa didugikeun dina wengi nu ayeuna mudah-mudahan ieu sing janten ilmu nu tiasa diterapkeun diamalkeun ku urang dina kahirupan sadinten sarta urang kenging pelajaran yen maparil talqin teh hiji ngan ngumpul ka jalma nu bade maot. Nu kadua nalkinkeun teh ngan sakadar ku kecap la ilaha illallah teu ditambihan teu dikurangan. Sakitu kami atur aku lu qauli hadza wa astagfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.